Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi liman ihtada. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka syahida wa mubashshira wa nadhira. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man azuma ala saati maulidihi kuntu syafi'an fi yaumil qiyamah. Kersana ketua penyelenggara hormatin pribados, pangresa Bapak Kepala Desa sami hormatin pribados, sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nampa hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan di Allah Subhanahu wa taala. Dipayun pribados sabadang ngahaturkeun tahiyatul muslimin, tegakatun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam mugia dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasikeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjeng Rasul kadurung ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang, mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah kebarokah tina kesatuan sareng persatuan antawis para alim ulama umaro masyarakat bersatu dina ieu wengi bedituna urang sami-sami niatan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala anu nganggo perantawisan ta'ziman wa takriman sejang ngabungkeun sareng ngamulyakeun kana waktos dilahirkeunana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipimaksad jaya sanes iwati sejang alap barokahna bae. Mudah-mudahan ku barokah ieu peringatan Maulid Nabi kalayan izin Allah, muga-muga urang sadaya dikersakeun paranjang yuswa disarengan kesehatna garampi rizkina gesan dibekeleun syariat hirup, hakikatna gesan dibekeleun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kuayana lungsurna pitulung Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya. Urang sadaya dina ieu wengi tiasa ngirangan waktos, tina waktosna istirahat diganggu heula sakedap urang sami-sami ngadamel cengcelengan gugunuk bekal kanggo bekal hirup urang dua lalakon deui anu bakal kasorang. Alam kahiji anu paling caket di mana urang parantos diakhiri ku Allah Subhanahu wa taala ti alam dunya, maka dialihkeun ku Allah ka alam barzah. Di alam barzah bakal dialihkeun deui ka alam asal, aya oge nu nyebatkeun alam akhirat. Dumasar kana hal eta alhamdulillah dina ieu wengi urang sadaya parantos tiasa berjamaah sami-sami ngagungkeun kana waktos dilahirkeun Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan sing ngajatenkeun bekal kanggo urang sadaya
dina masa nu bakal datang nyaeta alam barzah sareng alam akhirat. Kumargi eta bongan urang sadaya ditakdirkeun ku Allah jadi salah sahiji makhluk anu teu aya akhirna. Makhluk Allah, buatan Allah anu aya mimitina teu aya ujungna, teu aya akhirna tilu golongan. Kahiji golongan para malaikat eta teu aya akhir. Kadua golongan juri gitu-gitu oge. Eta teu aya tungtungna, hirup salalawasna. Katilu golongan jalmi eta oge aya kawitanana teu aya akhirna. Mumpunten ka ibu-ibu nu sami hadir oge bapak-bapak, abdi rada kirang apal karena bahasa Jawanya Bu, jadi keresa wayahna ku bahasa Sunda we. Itu mudah-mudahan bahasa Sunda ti pekampungan urang gunung kasar bahasana, mudah-mudahan sing ngajantenkeun barokah jika hartos. Itu emang abdi ge kapungkur aya di pasantren mangaos ngaku Jawa, turunan Jawa dia oge nya. Pun aki tipun biang pendiri pasantren Babakan Jintung Juwaringin Cirebon eta aki abdi asli Kiai Termidi ya. Eta aki abdi tegas bahasana Jawa aki kan kumargi abdi mah bibit nanti Sunda nini urang Sunda akhirnya abdi bahasa Sunda kasar urang gunung dati dia mah ka daerah Cisalak mah gunung nyebatna teh teu nyebat lain monyet tapi jelema itu ngaos tikawit tahun 63 jan diajar alif-alifan tapi ka tahun 87 daya pasantren nu ngajarkeun ku bahasa Sunda bahasa Jawa sadayana ge pasantren tapi diakur-akur teh logat pasantren sareng logat lingkungan teh jadi teu akur nya teu peti nyararambung model urang ngaji karena kitab datang ke Arab mah jadi lain bahasana sebab itu orang Arab bahasa daerah jadi bahasa ngaji teu eta nya anu apal keneh teh bubuhan sok diparake ku budak rukun Islam sok diaranggo ku barudak di mana ngantosan makmum kamu berjamaah rukun Islam mah arada apal keneh jang sawares nya sholawat judulna itu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Itu berada apa kene itu kadituna diartoskeun teh nyaeta ku bahasa Jawa duka akur jeung tina ya ana indunya siro isama rukune Islam ya ikulima syahadat rukun kang sawiji usaha siro kalawan ngaji ngajilah siro maring kiai bersamu siro besokan mati itu apa gini saware
Alhamdulillah dina ieu wengi dina raraga ta'ziman nagungkeun kana waktos dilahirkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan aya barokahna kanggo urang sadaya sing janten bekal kanggo hirup urang di alam nu bakal datang. Istilah bahasa Padalangan disebut nate kedah emut kana purwadaksina supaya nu kata ibadah teh ulah aya dasar karena kapaksa tapi tulus apal karena sejarah urang keun sejarah Kangjeng Nabi daeta mah atos al Mustafa jalmi anu terpilih terkadang seueur jalmi anu hilap kadang teu terang kumaha ari sejarahna urang emang nyangkut kana urusan kelahiran Kangjeng Rasul pamenak pribados ibu sategasna urang sadaya didamel ku Allah Ta'ala teh teu ujug-ujug di dunya itu naon margina margi diantara makhluk Allah teu aya nu pang dipikanya ku Allah kan jelema-jelemana walaqad karomna bani Adam bumi langit sawarga neraka sanajan malaikat eta di bawah derajat jelema pang luhur-luhurna tingkatan derajat jalmi dina ajaran agama Islam pangkatna beda-beda kaiji aya pangkat Rasul eta ge nyepangna jalmi dua nabi tilu sahabat opat tabiin lima solihin genep wali tujuh ulama dalapan malaikat madak jabatan malaikatnya di bawah jelema anu jelemana asli itu ulama kasalapan mah jelema sesa model urang kieu panyesaat teu nya urang mah dihirupan saten ieu mah lain ngarah bener-bener teuing ya itu ngadagoan runtuh langit we da sulit dibawa kitu dibawa kieu oge kirang-kirang nama diadanan ku ustad paling aya ke depan lah gitu ge magrib hari isya mangan tinggal tiluan itu komo subuh mah tinggal ustad ge sorangan nya untung aya kene oge sesa atuh di kumaha-kumaha oge sanes kawonkeun ieu mah sejarah itu naon sababna pangna masyarakat tetangga masjid teu pati darekeun ka masjid cek abdi mah penilaianana anu rada kurang tepat mah ustadna we itu sok seueur teh para ustad laporan ka abdi nyarioskeun pajengan jeung kumaha abdi mah ngajak tetangga kana salat teh hese pisan kadang-kadang teu daekeun salah maneh kan nah salahna kurang pemikiran luas nah make kurang pemikiran luas Ustad ngajak ke tetangga aku kalimat bahasa Arab hayya ala sholah hayya ala sholah teteh Ustad ngajak hei dulur-dulur hayulah urang sarolat itu karunyaeun pan tetangga ge Ustad gogorowokan akhirna tetangga marilu ka masjid teuing poho deui eta Ustad tetangga ka masjid teh dihaokan ku manehna tapi lamun keur berjamaah salat beres awe salam teh tara inget ka tetangga tara inget teh kanu aya di tukang sugan beres awe salam malih ka tukang nuhun bapak-bapak ibu-ibu terus nyarengan abdi salat tara aya teh beres awe salam teh noyot we ka gede-gede mayar atuh nuhun-nuhun mata cek masyarakat anas nyampurkeun aing mah mayar henteu atuh nuhun-nuhun sudi jeung kemah gitu nya matak lamun salat maghrib aya 8 isya mah tinggal 3 ceuk anu 3 salat isya da imam ge jelema mungkin poho deui teu nuhun teh asugan we isya gitu dar teu berjamaah 3 ekor makmumna henteu nuhun di wae matak ceuk tetangga awas ya lamun ngahokan di aing ke gitu derete adan subuh teh daekeun nyampeurkeun kapok aya teh nah eta baheula ge sahabat ka Kangjeng Rasul kitu
Itu malah Kanjeng Rasul ku anjeun kalau gitu. Ya Allah, geuning umat abdi diajak kana salat teh meuni teu pati daraekeun ukur aya hiji dua. Pasihan petunjuk Gusti abdi supaya umat abdi daraekeun kana salat. Ceuk Allah Muhammad bejakeun da jelema mah diolo ku duit mengiciprit ka jeneu kumaha oge. Kumaha cenah Gusti bejakeun ka umat anjeun singsa saning jalma nu ngalakonan kana salat nu 5 waktu heuk dibayar ku kami ayeuna ka alam dunya ku duit sarokaat teh. Ieu alam dunya moal mahik dipake ngentep duit salat sarokaat. Lawan badak barang diwartoskeun ku Kanjeng Rasul gede buruhanana geriek we sarolat da dibejakeun buruhna. Itu mata kalau dige ka ustad gitu Pak Ustad lamun tatangga hoyong saregut kana salat babari teu kudu adan. Ayeuna salat maghrib misalna aya genepan beres awe salam coba amplop tatangga 1 juta ewang 1 juta ewang engke nu balik ti masjid teh ngabejaan tatangga Isa lamun teu pinuh teh masjid itu nya jika nama ibu-ibu nunuju men dia mau burung ke masjid gitu bangga kalau ngajak dia nama kasebut tibang haya Allah sholah beres awal salam nuhun ajan mah itu tempo manehna sorangan ke masjid mah arah teh Ustaz maghrib aya genep isa tinggal 3 subuh hiji acan nu aral pan Ustaz jane itu mata Ustaz ge sholat subuh masuk yang hareup ngetan itu nah makin yang hareup ngetan asieun ku juri ge nya maghrib mah yang hareup mulon seten sabab di tukang loba makmum papada ku juri ge meureun makmum heula itu ai subuh tinggal maneh mah da ku juri sieun batak yang hareup ngetan kumaha engke we ai ka deuleu mah ku ai itu untung we teu aya nu ngintip. Taya sejarah urang teh Bu kahiji urang teh ku Allah didamel di sawarga. Ku sabab jalma mah aya sifat tina dadana amarah loama sadiyamul hamarodia kamilah jeung mutmainnah. Watekna pusingan aralan teu payaan cegekan geuruhan gede amek goreng adat eta watek jelema. Akhirnya cicing di sawarga teh muncul aral kesel laporan ke Allah Gusti abdi mah aya ngajaran pinah we tong di dieu teuing jadi dinan ku Allah mata kurang turun di sawarga ka mana minas sulbi wat taroib kurang turun di sawarga teh bus kana tulang tongong bapak dina tulang tongong bapak teh ungap di wae samarukna genaheun beureunan akhirna laporan deui ka Gusti geuning kieu cenah di dieu mah salah maneh ku aing ditempatkeun di sawarga kala hayang bijil nek kumaha teu ayeuna da ungap Gusti nek bijil deui abdi ti dieu kaluar urang tina tulang tongong luncat kana patuangan ibu belentuk ku ibu-ibu teh aya jelmaan itu anu disebut amil dia terus ayat dilebet patuangan ibu teh eungap di wae tak kitu jelema aralan mah Gusti cenah geuning di dieu ge eungap sok cenah kumaha seuing ada hayang pinah deui we alihkeun ku Allah tina patuangan ibu ka alam dunya ngan gagal urang teu apal waktu aya dilebet patuangan ibu bade lahir ke alam dunya teu nanyakeun ai di alam dunya situasina kumaha itu lamun urang apal mah yang di alam dunya model kieu riweuh capek susah bingung di alam dunya jigana lamun jalma dilebet patuangan ibu nyahoan di alam dunya rese model kieu jeung tibatan bijil maka jeung meteng soak bijil gede nyaa diperpak ku RT ongkoh nagih pajak udunan ongkoh kudu divaksin ongkoh hati-hati corona datang Ustad hayya Allah sholat
kacau di alam dunia. Jang rame tunjung pibuateun matak lamun nyaho di alam dunia riweuh kieu moal aya hiji oge moal burung meteng ngan ku sabab urang teu apal samaruka kawati lebet patuangan ibu tinggal uyek we itu di jero beuteung ibu itu mata kalau nanyakeun ka urang baheula hei jelema lamun aranjeun dipinahkeun ku kami di jero beuteung indung ka alam dunya rek naraon anjeun di alam dunya ku sabab urang teu apal situasi alam dunya ngacung urang Gusti lamun abdi dilahirkeun ka alam dunya abdi janji sanggup ibadah tak ibadah teh lain perintah Allah urang tadina sanggup itu jangan urang ibadah bahasa dalang itu naon bahasa dalangna kudu apal kana purwa daksina purwa wiwitan daksina wekasan naon nu kedah diemutkeun ari urang lahir ka alam dunya nyanak sabaraha toronton duit teu aya jalma anu lahir ka alam dunya momoa duit di calana teu kajian piparuraheun oge barang lahir mah teu dilancingan barang gubra ka alam dunya geuning riweuh di alam dunya teh hoyong tuang hoyong diacuk hoyong ameng hoyong bumi hoyong mobil hoyong duit itu urang di alam dunya teh mata kreuwas juga teh di alam dunya teh teu kieu untung cek Allah kudratul abdi kasbun amun aranjeun di alam dunya boga kahayang sok arusaha tah di dieu mah di alam dunya dimeunangkeun usaha lamun urang lahir ka alam dunya teh di calana-calana acan heug loba pangabutuh cok Allah usaha sok mabrum mah calana berjuang we urang anu tani anu icalan anu jadi pejabat wae nu tukang kuli aya eta teh ngalaksanakeun penawaran ti Allah bongan urang aya kahayang mun urang di alam dunya teu boga kahayang teu kudu usaha cicing we kaya burung bae sorangan itu naon nu kedajanten perhatosan akibat urang turun ke alam dunya teh nyanakna naon sangsara ayeuna urang bakal dialihkeun deui ti alam dunya ka alam barzah di ditu ge hirup bu teteh setiap hirup butuh modal hirup matak agama nanyakeun inget teu ka alam dunya teu mawana naon sangsara mun urang bakal dialihkeun ka alam barzah nek lengoh di wae lamun lengoh di alam dunya ka alam barzah tong ngarasa nyeri hate lamun sangsara leuwih ti di alam dunya eta ngabejaan mata hukumna ibadah teh yang celengan dabungan karasa geuning turun ka dieu teu mawa duit teh riweuh mata ka ditu mah kudu angkaribung tanu nami ibadah lain Allah butuheun ku ibadah urang bakat ku karunya bisa sangsara ngadua kalian jang urang ibadah teh lain jeung Allah naon ibadah setiap pagawean anu ngaarah kana hade eta ibadah kasawang ibadah itu nah geuning ibadah apa jeung Allah kudratul abdi kasbun di mana urang boga kaya usaha berarti setiap usaha teh eta kaasup kana ibadah ya lain sadat salat zakat puasa wae itu kasawah ibadah dagang ibadah rumah tangga ibadah ibu komo di bumi sibuk masakna kukumaha nyeusihan eta teh ibadah bakal kapernak jaga di mana urang tos sekali ke alam barzah ladang nyeusihan teh bakal ngaburuntul tur ladang nyeusihan teh bakal disadar itu ayeuna mah urang nyeusihan paling tibang apa karena baju bersih tapi di akhirat mah bakal aya jentulna gitu ladang masak ibu cek ladang masak hei ibu yuk kami ladang digawe anjeun teh di alam dunya itu tapi dengan syarat kedah nganggo niat ulah padu derek-derek wae
usum nyeuseul ujug nyeuseul usum nyangu ujug nyangu lapur moal aya nanaonan niatan ibadah komo kusepuh kapungkur madi apik-apik upami urang nyuci anggoan niatan ku urang abdi mah lain nyeuseul baju tapi nyeuseul badan tina reget badan abdi gitu jadi hampura dosa masaknya gitu kene abdi lain masak sangu tapi masak badan tina asa suci supaya jadi asak jadi suci deui cara di ibadah komo aina bulan mulud itu masak ibu nyusuhan ibu ka sawah ka kebon niatan abdi ngalaksanakeun kana penawaran Allah bari ngagungkeun kana waktos dilahirkeun maulid nabi eta ge kasuk muludan sakitu di mana jalma anu memperingati maulid nabi maka siap Kanjeng Rasul jaga di yaumul kiamah ngadaguan jelema anu boga kahayang tapi teu kuat ngalaksanakeunana atawa teu kuat ngahasilkeun kana pangabutuhna mata aya bahasa syafiun nyapaatan mantuan di mana urang teh itu jadi sakali deui nyemutan kalabat aina peringatan maulid nabi urang niatan ibadah gugunuk bekal kanggo lalakon hirup urang ke da jelema mah teu aya nu paeh ya teu aya ge maut ari maut jeung paeh beda jauh ukuranana aya anu paeh mah sapi muning entong hayam helang kutuk da eta paeh gitu naon bedana paeh jeung maut ai paeh mata mat riwayat amun muning sapi nek hidang paeh sorangan nek paeh dipencit teu aya urusan di akhirat teu aya dalil dina agama malaikat nanya muning paeh naasana teu ka ditu ayana di alam dunya sebatas karamengkeun alam dunya keur ngajejegan jelema tama eueuh cowoun itu ka akhirat teh parat itu ai jalma maut ari maut bahasa Arab cek santri matina asal kalimat mata yamutu mautan hartosna pinah ai pinah hirup jelema mah ka mana-mana ge hirup we anu kedah jantan emutan setiap tiap hirup butuh ku modal hirup itu urang di alam dunya hirup riweuh pan ku pangabutuhnya bu itu bari jeung ayeuna mah meunang usaha meunang barang teangan bade jadi pejabat bade jadi petani bade tukang ijalan bade tukang kuli malah anu bangor mah nu penting geus sieun beuteung nepi ka mau kada usaha keneh itu teu lain marareunang we nu maringko kitu teh sanajan bari hasilna lamun kapanggih diteungeulan itu da eta mah resiko da urang ge tukang tani kadang-kadang nu maju aya resikona balangah we nu suku beunang ku pacul resiko itu ta eta ta lamun urang ayeuna lelewodeh di alam dunya engke pinah ka alam barzah teu mekal nanaon sangsara moal katulungan sabab di ditu mah teh aya usaha nangan ayeuna jadi ayeuna disebut ibadah teh bukunuk bekal kanggo di alam barzah jeung di alam akhirat teu aya tungtungna bayangkeun ayeuna ku ibu upami urang di alam dunya umurna 80 tahun leukeun ya da jelema ayeuna mah paronok umurna itu mungkin lah 100 tahun teh diberi 80 tahun ge kan hirup unggul depan seperti jag-jag kahareun seperti jalan itu pan ya batak lah rata-rata 70 teh pameakan itu cara agengna 80 tahun sok urang eta modal mamungkul tarola sangu wetung hitung jeung deungeuna sangu bungkul lamun jiwa santri enjing-enjing saparapat liter sonteng saparapat liter tong aya istilah ngawadang komo makan malam 2 kali we dadaharanana kejo bungkul 1/2 liter sapoe satahun 360 poe encan minumna encan bajuna cacakan cuma 60 tahun namun di alam barzah 1 juta tahun urang kudu mekal sabaraha gantang geasna encan di akhirat itu
nganalkeun ukur ibadah-ibadahna. Mata kade anu disebat ibadah ulah gaduh tanggapan ieu teh tidak ajengan, tidak kiai, tidak ustad. Boro-boro kiai ustad ajengan Allah ge teu nita. Ngan awaran bisi sangsara ngadua kalian. Itu siap sangsara teh eureun ibadah naon sisana. Damal kadang-kadang setruk Allah Ta'ala menjelema teh ibadah. Kumaha carana ibadah yuk urang lalajo kana lalakon jelema bener anu 100%. Saha nu nuju diperingati ku urang kelahiranana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta eta bapak ibu jalmi bener ceuk Allah teh. Itu anu sejen marada teu pati karareuna kana bener teh teh. Nya ge Allah ngadamel nabi jeung rasul 124.000 anu jadi nabi ongko rasul ongko 315, anu jadi pimpinan 25, anu jadi raja hiji nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Nu bener teh eta we hiji cirina tingali dina salat sholawat Allah ngaos sholawat ceuk Allah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sok na depan ibu sok na depan sholat. Alhamdulillah nya nu sok anu tara nya bergule meureun kan mudah-mudahan mah ku barokah ieu berjamaah anjing paketo mah urang diajar ngerieuh sholat. Itu untuk ningali ulama kiai ustaz aja kan sabisana we sebab jelema mah sok loba alasan. Pira kadar jeung Allah teh ari aranjeun jaga hayang ka sawarga hayang ka neraka. Kira-kira ibu hoyong ka sawarga ka neraka? Ka sawarga syaratna ngan 5 siki teu loba. Hiji ngaos syahadat saumur hirup sakali, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 ngaji ka sawarga. Itu entong loba ting dawena eta we dawena. Syahadat salat zakat puasa ngaji. Sadat sholat zakat puasa ngaji maot sawarga. Itu nyai ditamahan ka sawah ongkoh ka kebon ongkoh ka pasar ongkoh mah jadi loba pigawean awut-awutan geus kitu mah. Rumah tangga ongkoh wah dahar ongkoh minum ongkoh sare ongkoh jadi acak-acakan. Coba lamun parenta alo 5 siki beteng loba pigawean. Sadat sholat zakat puasa ngaji, sadat sholat zakat puasa ngaji. Tok dahar ongkoh tok es ongkoh komo ka sawah ka kebon ongkoh mah eta we hiji umurna mualida gitu gitu ka sawargana teh 5 tahun ge bae nya langsung ka sawarga da teu loba piomongeun itu ieu mah bapak-bapak oge salat ongkoh gapleh ongkoh rumah tangga ongkoh pasnya ongkohnya jadi awut-awutan loba ting digawe. Itu nya rumah tangga ongkoh pasnya ongkoh ke masjid ongkoh maling senal batur ongkoh nyari weuh geus kitu mah ting ka mana arahna. Itu nya aduh masar kana hal eta urang lalajo cing anu bener teh nu kumaha nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad SAW nu nuju diperingati maulidna. Ari ieu muludan ti zaman Nabi teu anyar ayana peringatan maulid Nabi mah. Rasul teu pernah muludan, sahabat tabiin sholihin teh aya nu muludan. Ayana peringatan maulid Nabi mah tahun 400 Hijrah karya ulama. Itu lain karangan Rasul ya peringatan maulid Nabi teh karya ulama. Tahun 300 Hijrah para alim ulama ngacerita Allah. Saur para alim ulama tahun 300 Hijrah Gusti abdi nyekel agama Islam teh terus tegaduh pimpinan. Rasul teh aya, Nabi teh aya, sahabat tabiin sholihin wali teh aya, nu aya kagem para alim ulama. Saur para alim ulama Gusti lamun golongan abdi para alim ulama dicabut yuswana ku Gusti buah-buah Islam tumpur ti aya alam dunya takagem ulama tahun 300 sok sieun Islam sapat ti alam dunya
Taroskeun aki-aki ka ulama, kumaha ulama lamun Islam ti aya ti alam dunya, lamun Islam ti aya ti alam dunya maka langit mah isukan ge amruk. Sudieun langit nuruban alam dunya, di dunya geus ti aya jelema Islam hiji jajan, kiamat jadi isukan. Itu maka ulama kayakeun ieu sejarah lahir Nabi teh intina sieun Islam ketika ti aya di alam dunya. Maka musyawarah ulama salam dunya tahun 300 Hijrah ngamusyawarahkeun kumaha carana supaya Islam ulah dugi ka ti aya. Sepakat ulama musyawarah sabaraha lami 25 tahun musyawarahna. Itu baca parurah lamun musyawarah teh ulah sajam teuing. Da ulama oge 25 tahun sekali musyawarah. Nya, tong ka mana-mana musyawarah terus. Itu. Akhirnya salami 25 tahun kenging kesepakatan para alim ulama ngagali sejarah lahirna Nabi. Tujuanana supaya Islam ulah leungit. Selesai 25 tahun istirahat sebulan musyawarah deui nu kadua itu naon musyawarah teh naon nampung pendapat-pendapat saur pimpinan ulama coba cek anjeun lahir Nabi teh kumaha cek anjeun lahir Nabi kumaha itu sadaya para alim ulama ngajengkeun pendapat cek ieu kieu cek ieu kieu nu namikna musyawarah lain nangtukeun hiji perkara tapi tampi heula pendapat-pendapat baru cana kasoru musyawarah. Itu contoh upami di desa BPD terutama tugasna ngider ka masyarakat. Tugas BPD taroskeun desa urang hayangna dikumahakeun kumaha ceuk anjeun hayangna kumaha papai unggal bumi di mana tos ditampung ku BPD cana ka desa bawa ka sorum musyawarah para BPD simpulkeun jadi penentuan hiji baru diajukeun ka parurah gini ka hoyong masyarakat teh kieu hayang naon jalan urang hayang dihotmik ceuk parurah siap isuk wae dihotmik ieu jalan kadiekeun duitna gitu. Ulah hayang dihotmik duit teh mere kudu ngajual imah lurah kira-kira tuh tak gitu. Ieu ge ulama gitu musyawarah naroskeun pendapat ulama akhirna ditampung pendapat ulama salam dunya dina tahun 350 muncul sejarah lahir Nabi eta kakarekeun rencana teh tapi dia jangan aya tulisan sampai di kepala pimpinan direndei sabulan musyawarah deui anu katilu nanaonan musyawarah anu katilu nyuhunkeun kesepakatan para alim ulama sabab saur ulama perkara nu ditalar sakeuna ku hilaf tapi lamun ditulis bakal aya teangeun nyuhunkeun kesepakatan supaya ieu lahir Nabi teh diserat sepakat diserat ke lahir Nabi teh ti awal sabaraha lami nyeratna 25 tahun maka tahun 375 kakara aya kitab sejarah lahir Nabi namina kitab Dardir eusina sejarah lahir Nabi satosna aya kitab musyawarah anu terakhir ngamusyawarahkeun naon mutalaah bahasa santri naon mutalaah teh ieu kitab teh ditalitian deui diperinci deui pilih aya nu kalangkung pilih aya nu kirang pilih aya nu lepat dipariksa 25 tahun muncullah kitab Dardir tahun 400 Hijrah. Jadi ayahna peringatan Maulid Nabi teh di tahun 400 Hijrah karya ulama. Mata sok aya jalma anu nyebatkeun muludan teu aya ti nabina bener. Aya jalma nyebatkeun muludan aya ti nabina eta ge bener. Gitu. Mana cekeun nu awam duanana kudu apa? Lamun aya jalma anu nyebatkeun muludan teu aya ti nabina sapertos kieu peringatan
lamun peringatan maulid Nabi jelas di ayat Nabina dan Nabi itu memperingati maulid Nabi. Tapi lamun udagan makna muludan teh tina asal kata walada artina orok dan Nabi lahir ke alam dunia tentu ujung-ujung jangotan orok heula berarti jelas muludan ayat Nabina dan Nabi lahirna orok heula. Nah gitulah menurut ngaji teh sulit. Nek nyebutkeun muludan wa Nabina sok. Itu nek nyebutkeun muludan ayat Nabina dar. Sabab dua sumber ilmu ayat. Sakali deui upami ayat nyebutkeun muludan ti ayat Nabina maksudna peringatan. Lamun nyebutkeun muludan ayat Nabina maksudna orok, jelas Nabi lahirna orok heula. Matak dua ayatna bener. Itu lamun dikaji. Tahun 400 Hijrah ieu ditafsirkeun disebarkeun. Kirang laku tempat dirasakeun jalmi teh nyebut deui ulama kumaha carana ieu kitab supaya dipikaresep ku jalma-jalma digali deui dari nu kahiji muncullah dari nu kadua namina al berjanji ta eta ya jadi al berjanji teh ieu teh kitab dardir kadua. Alhamdulillah kitab dardir nu kadua mah berjanji mah sarangeun barang disebarkeun dirasakeun di dieu sok diarang berjanji itu mayoritas umum di lebatna teh marhaba nya Pak. Itu sing terang naon marhaba ngabahagiakeun atawa mapag itu marhaba teh ngabagiakeun. Matak di abdi mah ditongoh Bu. Upami aya ibu-ibu lahiran marhaba. Bagia jalma nu anyar datang ke alam dunia dibagiakeun ku marhaba. Malah anu beh dituna pisan mah ti dinten lahiran dugi ka 40 dinten teh marhaba teh. Itu di mana ngaradeg marhaba teras dikurilingkeun orok teh dicanak dipangkon kuriling dugi ka beresna marhaba. Naon margina pangna kitu dakang jeung Nabi ge kitu. Begitu lahir ke alam dunia sumping Raden Abdul Muthalib eyangna Kangjeng Rasul langsung dipangkon ku Raden Abdul Muthalib dicanak ka Masjidil Haram dipake ngurilingan Ka'bah. Eta Kangjeng Rasul baheulana. Matak di mana aya ibu-ibu anu ngalahirkeun teh anu pangsaena mah anu pangsaena dikawin dinten kahiji dugi ka 40 dinten teh teras marhaba ngabagiakeun jalmi nu engang. Itu ai baheula mah kumargi teh acan rame ieu marhaba nu penting budak jeung nu ngalahirkeun teh katumuan teu meunang sakali-kali nu ngalahirkeun can 40 dinten mah ditinggalkeun ku sasaha oge kada aya nu tunggu. Matak baheula mah sok ditungguan ku aki-aki. Itu ngaosna lain marhaba dacan rame ngaosna teh belum baheula mah ngaheang laki-laki teh 40 poe 40 beting dejan. Itu sabab panterangan istri nu ngalahirkeun mah diantep sorangan. Tingali dina kitab aya ya dina kitab Bajuri kitab Takrib Bajuri nah jilid kedua didinya istri mah lain yang sinan ya mah ilmu ya berita terang supaya ikhtiat hati-hati jeung waspada di mana istri nuju ka kandungan ti kawit nincak kana 4 sasi dugi ka 40 dinten orok eta sok aya nu nutur-nutur saurna kitab Ummu Muldam Umi Wildan aya kana kitab teh aya ngan kusaha jelema baheula bingung makna naon Ummu Muldam naon Umi Wildan dibasakeun ku jelema baheula hantu cenah teh itu 3 bulan teh ngan untung hantu maloba ka era itu matak disyaratkeun ku kolot baheula di mana ngakandungan ibu-ibu ti 4 sasi wayahna ulah tinggalin ti kaca henteu sabab hantu teh ningali kaca mah eraeun ya kitu teh nya sok kabungkur hiji kaca itu kaca paranti henteu teu kudu gede lah 4 meter persegi we
supaya jauh kene ge hatu teh sieun gitu nya mawa peso alit atawa gunting sebuka bungkur teteh pangla jari ngau bawang bodas gitu ustaz ayeuna carana nyahoan teteh amat teh bajar gede musyrik teteh gitu kira-kira teh nyaho ngagedong dari teteh lain karya rabbe munang ulama baheulana ulah lalawara doa dianggap teu pagawean kolot baheula dipijeun atuh ku juring jelema itu lalawara pangla jari ngau tetehnya bawang bodas itu hijikeun kaca entung peso alit lah 3 meter pesona itu gitu nya bawang bodasnya sekitar setengah sok gagandong tereh ka juruna itu udah berat barang syaratnya ai syarat mah teh kada ageung para medis oge dokter kajian penyakit naon oge tara aya bodrek sagede peureum itu malah abdi ge pesen ti bayun pun bojo tidak mangan wae lanung dengan saya teh cing dok cing pesen 5 kiloan we PLD supaya lumuh di Bogotan teu sanggupeun nya aralit teh teh syarat ya bawang bodas bisa alit jelema kapungkur mah urang kampung sok diwadahan karena kantong lama disebut nate kanyut sikunang baheula mah itu breg tadinya kamana teh cara tinggalin teh dugi ka lahir oge geus lahir putra ge cara jauh teh kanyut kunang teh itu ya kade naon margina jadi saurna kitab takrib jilid kedua istri nu ngalahirkeun mah teu kabudak ka indungna sok ka abeuna seungit darahna gitu tapi lamun aya bawang bodas mah sieun atawa aya kaca jadi ningali kalangkang manehna dina kaca teh lumpat gitu sabab cek ilmu kejiwaan gitu nya lamun jurigna awewe pang kurang patutna jelema salam dunya di awewe eta teh di jurig mah panggelis-gelisna rajana eta teh raja gelis juri kitu teh ya kuntuna oge 32 teh nu nolona ukur rubahna 40 sentian kitu eta teh panggelisna teh eta jelema aya nu bogoheun kana dieu teh yang dieu sih nya liang irungna teh asup muning reunuh sabulahna eta aya jelema nu bogoheun kitu nya teh jeung awewe ge kumisan jurig teh itu aya jelema bae jah rupana kitu ge nu penting loba duit teh kitu aya nu daekeun kitu baheula nya urang mah ulah lah kira-kira papangis jeung kitu wah burung sawah baheula mah jelema narekat imanna teu pati kuat ilmu teh sabaraha tak itu sejarah dina kitab kanggo urang mah ya matak hati-hati kaluka kandungan mah itu mun aya ulah-ulahnya nyana Quran sabab aya Al-Quran mah teu gaduh abdas mah malah jadi duraka kitu mah mending kana mekal bawang bodas masih sakintal setengah ge moal duraka teu kudu wudu da eta mah nya itu barudak ayeuna mah aya nu teu apalin jadi ngau ge jiga kumaha aya teu apal pada eta teh lanumpang sae-saena jadi ngau moal hirup di pelak di darat kadang ngalung cai wae itu nu diarah teh akarna nya tangkalna tapi nu kakeueum eta isik-sikan kolot baheula mah itu lamun panglai mah teh diparut atawa dipek-pek itu tinggal witan hamil 4 sasi dugi ka 40 poe orok terus seumal sareupna burak dah awewe teh itu hayo we buraan cef 5 kilo ge sapoe lamun teu hangru itu juri geus leuneun kudu hangru mah ulah diwedak seungit itu nu hamil mah buraan ku panglai rasa komo lamun ka pasar mah digana nu daragangna burung narutuh ngatak hangit ka panglai ada tak
Ari Kangjeng Nabi mah baheula teu di panglayan itu nu melak. Da ieu dina ieu kitab Dardir dina berjanji mudah-mudahan urang di khususna mudah-mudahan keng pitulung Allah kan wajo muga-muga ieu berjanji ulah dugi ka dikantunkeun terutama berulang kali ke para ustad ya sok ajarkeun lah di abdi tos biasa setiap malam Jumat berulang kali anu jari ngaos marhabat teh biasa hartosna marhabat teh ngabagiakeun jalmi anu engal badak jalmi lahir engal kan papan ku marhabat tangke di hitanan di sunatan anyar deui ka jelema anyar Agus Islam papan deui ku marhabat engke nikahkeun anyar deui rumah tangga jadi jelema mah anyar terus itu papan deui ku marhabat nikahkeun an lamun maot ulah dipapan ku marhabat eta mah ku tahlil itu sabab di marhabakeun mah bising budak deui itu udah teu marhaba kalah milu nangtung itu nyaulah itu bising budang deui ku tahlil we hadiahan wa ila arwahi pan kitu nya arwah ceuk bahasa kolot mah wa ila arwahi teh karuhun itu di dieu sok aya teh nyebatan karuhun sok aya naon karuhun teh Bu kaget ngomong karuhun tapi karuhun teh apa karuhun teh lain bahasa Sunda lain bahasa Jawa bahasa Arab karuhun teh hiji ka dua ruhun kapnalitas we ka seperti ruhun angin jadi karuhun teh kawas angin nama ke kawas angin aya sesebutan daya jetulna aing arana sok diomong-omong panggih deui mah teu matak setiap nu maot wa ila arwahi itu nu mingpin tahlilna diapaleun naon arwahi komo hari umum aku macet lebih itu padahal lamun diartikeun mah mau beruncing calengir tetangga itu lamun aya nu maot misalna ngaranna si Said misalna wa ila arwahi usun Said bin Saud misalna lamun ku bahasa Sunda ku bahasa urang wa ila arwahi jeung nu kawas angin si Sa'ad bin Saud da kitu teh pangna disebut kawas angin nyaeta wujudna mah tos teu aya tapi nami nama disebatan keneh setiap tiap perkara nu sok disebutan teu aya jentualna eta ngaranna karuhun diurangi di ibu-ibu seueur karuhun naon teh hitut eta hitut teh karuhun itu son lamun aya nu hitut misalna dut sanu hitut sadut aman kadenge dia tapi di jalan teh kebangi nya aya nu teh disada nyaho sibuk we sararea bau hitut itu eta mah hitut bangsa teh mah seselenepan nyaho ribut teh tetangga leungit aya bangsa teh kebangi hitut ge aya nu ribut kitu komo budak baheula mah make sini teh irung teh eta teh kudu kapanggih-kapanggihna karuhun. Jadi karuhun teh hitut karuhun. Itu, teh lamun aya naroskeun, Ibu apal hitut aya apal teu nganyaho. Naon hitut teu kudu pusing. Itu. Seueur dina badan urang pangambung eta ge karuhun. Itu karuhun irung teh karuhun kawas angin aya sesebutan daya jetulna irung saja manu apal kana irung tama aya da ieu mah lain irung lianna irung nama teh di mana teh karuhun saja manu apal kana irung matak baheula zaman perang Badar Kangjeng Rasul di tengah-tengah perang Badar datang hujan angin. Ya kajian pasnya aja dah diketer hujan angin mah kabulusan. Sahabat lalu lompatan niuhan, bus kasau, milunan. Itu dahan-dahan kayu nu gararing diduru ku sahabat. Pas di tengah-tengah saliduru datang Rasul. Ceuk Rasul sahabat kain naon teh nu dibeuleum teh singit-singit teuing. Kabeneran ranting-ranting anu dibakar ku sahabat teh tangkal kimenyan.
Itu cek Rasul sahabat nasingit-singit teuing kain naon. Itu duka nganu dikaji ke sahabat setiap tiap Rasul senengeun Allah kersepeun matak nyeungeut menyan dina ajaran agama Islam hukumna sunat lain haram. Itu nya kusab teh nyawa sejarah haram lah musyrik lah eta teh nyeun hukum di jero hukum. Awas kudu tanggung jawab jaga di hadapan Allah. Itu ngan pedah sahabat sarua tukang heureuy sahabat ge jeung sahabat haseup menyanteh kabeuki karuhun. Kanyaho umum nu disebut karuhun teh jelema maot. Salah alamat. Nu dimaksud ku karuhun mah haseup menyanteh kabeuki karuhun ceuk sahabat. Saha karuhun ceuk sahabat iruh. Maksud sahabat mah karuhun dirinya mah lamun haseup menyan asup kana irung jelema ceuk irungna nu rasapeun Allah seungit sunat hukumna ngabungahkeun kana pangambeul batur. Ayeuna lamun diseungeut kabeun jelema nu teresep ngamu asup menyan teh langarak pati eling itu haram makruh ngamadarakeun kana amuan batur teu aya bahasa haram. Itu kaji di jerona supaya ulah salah kaprah akhirnya teh panjadi we musuh nusuk nyeungeut menyan ceuk ustad haram sudieun mah deui jeung ustad batak boro-boro namaan batur nu aya ge areureun. Islam lain kitu polana. Agama Islam teh agama pang bijak-bijakna lamun nek ngangtukeun hiji perkara papai heula sejarahna. Itu ulah pada urang teu panuju nyieun we hukum. Urang teresep jeung nyeungeut menyan jujuk haram we. Eta mah lain haram hukum pada manehna we teresep cilaka teh jalma. Kitu nu bener. Hati-hati teresep mah teresep tong ngadadak nyeun hukum haram-haraman. Bisa ditagih ku Allah jaga di poe kiamat. Hukum di mana sih? Itu pan parah aja. Nah, sejarah Kanjeng Nabi dina ieu kitab. Ieu kitab teh namina kitab Al-Barjanji. Ya. Ieu teh kitab Dardir kadua karya ulama supaya dipikaresep. Kanaonan ulama ngayakeun ieu kitab Dardir tujuanna mah hayang dipikaresep supaya jalma raresepeun kumaha cara dina berjanji mah nganggo sinen. Itu nah cenah make nganggo sinen ya make lagu-lagu selawat oge pan ari dilempengkeun mah Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina eueuh nu kuatin 100. Itu jalma aruwih ti sawah itu panggil ku ustad ibu-ibu cenah urang ngaos selawat nariang arab barokah itu wargi urang tidamang sugan we ku barokah ngaos selawat tidamangkeun deui ku Allah sok urang ngaos selawat nariang dah 4.444 karek leumping 4.000 ge langsung ngaheujeun. Dari itu maca sholawat, tuh jelema capek diajak maca sholawat. Kakarek Allahumma sholli sholatan kamilatan ke karek nepi kadinya tasbih itu geus urang manten. Itu nepi kana wasalim salaman taman tasbih kuburit teh teu nyahoan. Itu batak digali ku ulama kumaha supaya sarangeun ngaos sholawatna. Terus digali dina berjanji aya. Anu sok umum diawasna. Salatullah salamullah ala to'a rasulillah. Nah dinadongkeun kitu mah alhamdulillah raresepeun sadeana nya Pak. Kitu nganai palebah hees nama komo dingeunah-ngeunah kitu dilempengkeun oge hees. Komo dinadongkeun kagareke sholatullah repet teh badak sulit dibawa lempeng hees dibawa ngeunaheun komo kakitu eta matak berjanji mah alhamdulillah mudah-mudahan ku barokah berjamaah ieu berjanji ulah dugi ka teu aya nepi ka kiamat. Nuhun-nuhun upami setiap malam Jumat dina pengawasan marurang kali gentos hilak samentawis mah malam Jumat mah kumarhaba
insyaallah barokahna. Saat sejarah lahir Kanjeng Nabi aya namung dina kitab ieu dinu sejen mah saliwat-saliwat itu ieu teh kita berjanji teh kenging 100 tahun musyawarahna itu dilebetna hanya sejarah lahir Nabi sanes bae lahir ke alam dunia lahir tina kholi kana makhluk turun ke alam dunia tapi ka pertanggung jawab Kanjeng Rasul jaga di poe kiamat. Nah dia berjanji ku abdi moal digali saneana gua ampun sebab lamun berjanji ku abdi digali di dieu sakitab ceramah abdi dieu merjogikeun waktu 350 tahun sudi ceramah lebih ka 350 tahun mah burung ngalepek tuh ka ibu nu tolabna kersan teh 350 tahun bu moal ka umuran badak abdi moal sadayana berenyanak tilu siki wae tilu ayat nama ke tilu sabab judulna muludan teh tina asal kata walada hartina orok syariat ayana orok lahir ke alam dunia karya duaan ramakna sareng ibuna hasil perjuangan rama sareng ibu barokahna putra mata tiluan ramakna ibuna putra jejeg muludan dina berjanji lagi nyanak eta iji al-muntakili fil guroril karimati wajibah iji teh ayatna ayat kedua walama tamma min hamlihi syahroni ala masyuril aqwalil marwiyah tuwfiya fil madinatil munawwarati Abu Abdullah wa kana qad ijtaza bi aqwalihi bani adiyin minat taifatin najariyah ayat anu katilu wa baroja sallallahu alaihi wasallam wadi'an jadaya alal ardi rafi'an rasahu ila sama'il aliyah tilu cukup tamat riwayat muludan itu man aagung nama ieu muludan teh ilmu khusus kanggo ka ibu-ibu saur Allah inna arsalnaka syahida Kangjeng Rasul dilahirkan ke alam dunia syahida supaya jadi contoh balarea khususnya ibu-ibu mudah-mudahan kawaridku sholawat istighosah as-salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khud biyadi qollat illati adrikni khud biyadi pasian kekuatan Gusti Abdi pasian kemampuan nurutan jejak langkah Kangjeng Rasul qollat sakedik we itu sing tiasa mampu nurutan jejak langkah Kanjeng Rasul khususna dina kelahiran maka ibu-ibu bapak-bapak mah urang ngupingkeun we sabab tadina geus sumpah kapok nya bapak-bapak mah ngajuru teh kapokeun bu teh nya saleresna lamun ningali kana sejarah ibu anu pangpayun-payunna ngalahirkeun teh numpang heula-heula ngajuru teh pamengget tadi nama gitu gerayu urang tingali kana lalakon Allah numpang payuna ngadamel jalmi Kangjeng Nabi Muhammad eta numpang payuna can aya bumi langit sawarga neraka pidawa Allah dina hadis qudsi laulaka lamma khalaqtul aflaq illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allah muanyieun bumi langit sawarga neraka upama Allah teu ngandamel Nabi Muhammad mata Kangjeng Nabi didamel pangpayunan meme aya bumi langit Nabi Adam teh dieu ye Kangjeng Nabi ku Allah dipasihan kaca kanggo tahapan urang sareng ulama beda ayu ulama manu disebut kaca teh hasibuan pusaku introspeksi urang teu meunang saha usaha kudu kumaha bade ka mana teh eta kaca berarti geus urang mah kaca geuteung we anu jadi sobat kamu ibu-ibu teh nya Bu kaca geuteung teh kamu ibu-ibu mah jimat leuwih ti duit kajen leungit salaki jeung tibatan leungit kaca mah itu teh neraka asal niat teh we taya nu Kangjeng Nabi dipasihan kaca barang brai katingali salirana Kangjeng Rasul emut kanu ngadamelna saur Kangjeng Rasul Gusti cacakan abdi buatan Gusti sakieu ahengna komo Gusti manu ngadamelna lamun sakieu badan abdi kudu mayar ka Gusti kudu kunaon pi mayareunana jeung kudu sabaraha mayarna
akhirnya izin Kanjeng Rasul sujud we nangis Kanjeng Rasul keluar cai sosa 7 kecelakaan simpen nur Kanjeng Nabi nu aya cai sosa cana ku Allah kecelakaan anu kahiji ku Allah didamel sawarga aya we sawarga tah sawarga teh tina cai sosa nur Kanjeng Rasul kecelakaan nu kadua ku Allah didamel isi sawarga para malaikat kecelakaan nu katilu ku Allah didamel neraka nu dugi ka ayeuna can aya jelema nu hayang lalol ka ayeuna soak ngadenge-ngedenge kecelakaan nu kaopat ku Allah didamel langit kecelakaan nu kalima ku Allah didamel jagat bumi kecelakaan anu kagenep ku Allah didamel jalmi sapertos urang kieu aya wadahan Nabi Adam alaihissalam di sawarga kecelakaan anu katujuh ku Allah dibelah dua sabelah ku Allah didamel aruj naon aruj teh alat katuangan nu matak muatan kana badan urang tarolah di urang mah pare tah pare jeung urang teh sabahan matak kolot baheula mah kana pare teh kan henteu we nganggap pangeran nyebutna oge Ibu Sri Po Haji gitu pare teh diagung-agung baheula lamun panen aya nu ragrag sasiki we dina kotakan memeh zaman arit-arit nuju ku etem kene aya nu burak sasiki kuat ditubruk di canak lain ngahormat lain mangeran kana pare tapi isin kul masihanana ku Allah taala matak baheula mah barokah pare teh itu tara aya jelema tukang tani baheula mah najis ngajual pare panen ayeuna dijual usung ayeuna tara baheula mah kajeng keket itu matak pare teh di goa teh aya aturan nepi ka ditotogan kulinggis pakat ku rapet tara aya nu ngajual panen ayeuna dijual ayeuna nu baheula we nu geus 3 tahun 4 tahun kakarek dijual naon sabna dikajo kepait itu madak dijual saja nu pahitna baheula mah nu anyar pada urang ge beuki tara dijual di mana bade panen kaserang teh banyak nyala perupuyan acuk utuh sinjang utuh bakakak itu jadi tuna geus nepi maka sawah da bisi kujuri ngeureun bawa deh bakakakna wajib sampingna ngandemongkeun wungkul kitu nu baheula kunaon teh ku ngahormat kana rizki paparin Allah madak barokah rizkina baheula mah lain kawas ayeuna ayeuna mah pare kakarek bener hejo ge geus kabanar jeung saminggu dige panen jadi teh heula nya panen teh nu ngampi ka ieu mah sangsara we da ieu sangsara lain ku Allah ku karya urang mah tak nyilakakeun bala matana itu tapi ka digudangan pare teh tapi ka teu beunang gudang ge dibuka teh kaseret ku pare awet teh itu ayeuna mah waduh kawaca leuwih ti cocokan bare itu geluk tadi anggeus ngaramet ngagemuk jual mana nu tanina gitu nya tah nu baheula ku apik-apikna matak barokah ilmu ge sarua wae baheula teh luhur ilmu tapi barokahna itu baheula mah jarang ngaji Quran saquran qiraat ustaz tadi tapi kan karangana jarang baheula mah hafalin Fatihah aja itu maca bismillah oge da wana wajis barang bismillahirrahmanirrahim baheula tapi lumayan teh barokahna teh ngiri beuteung doana eta bismillahirrahmanirrahim nu bisul bismillahirrahmanirrahim nu baheula mah mun aya budak bisul bawa ka lebe dengan lebe nu nyohon bismillah mia cenah pangubarankeun nya budak abdi cenah ieu boga penyakit nolol itu da bisul mah teh aya ketong ya itu nolol madak bisul eta namina penyakit nolol itu bawa kami aja ambil mana saya jam bisul teh ieu cenah bujur kayak jam nongeng budak teh jampean gua ambil ngaduan aja baca bismillah kalau bisa mantara namprak dia ambil deh segigilkeun kasih jang gimana nongeng gitu bismillahirrahmanirrahim timpung gua ambil bucat dari jakene cepat ijabahna gitu itu coba lah ngaduan
aya ibu-ibu pada ngelahirkan hararese yang ambil kayak saurang jampe gitu serennya baca dalam mengadoakan hamil mah cara kieu cara dipereupkeun gitu ambil aja macamnya coba urang jampe gitu bismillahirrahmanirrahim det luncat udah kaeda bacana ukur bismillahirrahmanirrahim itu nu baheula nya aya aki-aki nih aya aki-aki hirup henteu paeh henteu anak incu nanti kan bingung ai ditinggalkeun nya sieun paeh tinggal nyahoan ai ditungguan ai sawah rameteun kitu nang ami kitu nya jabe kunaon cak ieu sia kolot hirup teu paeh henteu yang di jampean ya ku ami ya kalau jampean sakaraat mah sakieu jadi henteu menang kieu kieu ngajaweuna teh baca ku ambil bismillahirrahmanirrahim kerep ditunggu kerjet cuma bismillahirrahmanirrahim dikidukeun teh langsung kerjet heurang eta ilmu tiba gitu tapi kan mati baheula lah ayeuna mah doa nepi ka 7 lamar ge teh kaler teh kidul nya Ustaz pan sok aya nu aral misalnya komo nu ngaroramenya kadejan ganti salah emang waktuna irfa bikanal mubtada man wal hubar tansibuhu kakana sayyidan Umar gitu alfiah budak urang ada kudu itu nya ai kahayang ngebak langit kemampuan nol eta baca budak urang teh salah emang masakna didinya itu kan kudu didamping ku sepuh bisi kalepasan itu rotinan ibu-ibu ayeuna geus salse mah liwat ngaramen sok aya 200 na teh ditambah juri eta kabehna ge kan 50 itu jadi aya 200 setenan jeung juri gitu nya biasa teh 50 60 pas usum tandur ada aya opatan ustad lieur itu diwuru jago aing da jelema aing diwuru kan 4 ekor bingung amak di barang geus ke madrasah keneh kagere diuk teu ulung salam ustaz juk amak ka di ustaz ujug-ujug teh ibu-ibu urang di alam dunya teh tong nemen-nemen teuing ka sawah weh teh ustaz direk amak teh nya tong nemen-nemen teuing cenah ka sawah teh hayang duit mah nyuhunkeun ka Allah gitu ibu-ibu ting jalan ngirek ya ustaz awas ku aing itu wassalam nanti teh geus ngamak ustaz teh ibu-ibu wah beri ku aing ustaz barang ustaz tuturkeun ibu-ibu ngarti mah Pak Ustaz lebet kamu bina itu supaya ibu-ibu kareret ku ustaz geuning ibu cenah teu eueuh teu ah penasaran itu cuk ustaz nah aing ngomong naon saya tadi kalpasan salah tidak aing ngomong cari ke cenah Bu cari aya naon cenah Bu Pak Ustaz peryogi ka uningan abdi teh ka sawah ka kebon teh lain daekan lain bakat ku betul abdi ka sawah ka kebon teh itu butuh duit nanti zaman aki abdi keneh ge di sawah eta teh duit gitu cek Pak Ustaz jadi hayang duit mah nyuhunkeun ka Allah nah atuh lain tibareto menikah karek dibejakeun sok Pak Ustaz lamun doa naon mun selawat mana mun puasa sabaraha taun sumpah abdi nek turun moal ka sawah deui dua klieur Ustaz disedekeun kitu deh kalah dua klieur cek Ustaz heuh da dua teh geus dipapai kabeh ku aing oge eueuh jadi duit. Ke tetangga sawah Ustaz. Nyata maera meureun geus pok teh tadi di madrasah teh ieu we cenah Bu amalkeun coret-coret. Lima qadoita wala mudia lima mananta wala rodda lima qadoita wala yang fa'ula jadi mingkal jad. Allahumma la mudilla liman hadaita wala hadiya liman adlalta wala muskiya liman as'ata wala musida liman asqaita wala mu'izza liman alata wala mudilla liman ajazta wala rafi'a liman hufadda wala hufidha liman rafa'ta Allahumma hdina lima amartana
wa wafi lana bima dominta lana min khairai dunya wal akhirah wa qawi yakinana fi marajaitana wa sunna ala adaina fi dhahiri wal batin wa as'aluka Allahumma bima salaka bi khaliluka Ibrahim alaihi salam minan nuril yakin wa ma salaka bi sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minan nasri wa taufiqi innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi uraian Syekh Hikmah Barid. Mudah-mudahan kita semua bisa mengambil intisari di uraian tadi dan mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Akhirnya kami seluruh kerabat kerja yang bertugas di acara PHB ini kerja undur diri. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya